Lamun urang nyaritakeun seputar wali, urang diguyur hujan ketika tanah tandus, tatangkalan layu di hujanan, Masya Allah. Iya kari ngeunah kajahoan ngeunaheunana mencet kebos 100 kamari keneh geus beak. Daharna tiis di mana bae. Masya Allah, dek zikir tadi sarapan heula. Padahal mah teu kudu dititah jam 3 geus sarapan ti heula. Masya Allah, mantep jasa. Nah, ya kan tiis. Neuleuwih tiis deui ketika aya siraman rohani. Wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Aya hujan cai, aya hujan ma'arif wal asrar. Ketika jelema istiqomah dina tariqah, teu gideg-gideg, dek paharep-harep jeung bupati, dek paharep jeung gubernur, dek paharep jeung menteri, sekalipun presiden, jelema tah mah kabeh ge isuk pageto ge bupati ge paeh, gubernur ge paeh, menteri paeh, kiai maot. Beda setting bahasana, ya kan? Paeh kabeh ge. Jadi ulah ku sebab deket jeung pamarentah gibeg, Masya Allah. Ki Fudoli lamun ceramah deket bupati beda Pak Bupati. Hayang rada nambah ieu na tah. Ieu jurig nu sebenarnya mah tah. Ulah gitu. Ulah gideg. Dek saha teh dek saha, sarua makhluk Allah. Ketika bener benerkeun, ketika salah salahkeun. Tadi Pak Bupati di dieu makomna makom thoriqoh nyaritakeun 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 nyarita sia tah nu ngomong. Teu beres bupati ya. Ulah sekali-sekali deui sia di makom ieu nyaritakeun bola. Ye sembarangan. Teu meunang. Tapi orang doakeun Persitana supaya jadi wali. Ya, atuh bupati heula kena jadi wali. Minimal wali kota lah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ulah sambarangan hayang ngabogaan ma'arif wal asrar kudu istiqomah. Istiqomah sesuai jeung aturan guru mursyid. Hartina guru mursyid teh nu nuduhkeun kana suluk. Suluk hartina ngambah. Lain ngambah sangambah-ngambahna tapi ngambah di makom. Aya makom-makomna nu dibuat dina Qadiriyah wa Naqsabandiyah 9 makom. Makom tobat, makom sobar, makom zuhud, makom syukur, makom tawakal, makom khauf, makom roja, makom ridho, makom mahabbah.